Ubur-ubur ikan lele. Nyebur, nyebur le. Beng-beng libur, ngopi ka dieu le. Sip. Tapi di itu tuh jauh teuing. Gaskeun, gaskeun. Oh iya calon RT ya. Yeay. Eta eta. Derkeun dia mah pokona mah. Calon RT 01. Buh, well pokona. Bener kubu. Eh, ulah ulah. Edankeun we geus. Kepalang. Ini si Wahyudin kondom. Dah gitu. Kami. Gila aing. Mas nu nyantri jadi RT na. Hah? Nu nyantri. Beuki mabok. Ka mana lo? Ka mana? Oh siap. Heeh. Didoakeun sing tereh beak. So maina doang. Ulah beak nepi ka gerobak-gerobak nama. Kan ngegol. Ganti atuh. Ke nyiru. Kurang gede mah jana ke nyiru ganti. Nah, kieu di lembur mah tiis ceuli herang mata. Teu pusing. Aya nu hajat amplop. Rantang. Anu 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 nenden saha? Pamajikan. Eh, Tangan. Cenah. Ai si RT nyalon deui. RW. Oh naik. Anu Karena RW. ai anu pasti nama ru ya. Saha RW calon? Mengusip jeung SMA. Calon juga teh. Ke RW henteu. RT. RT henteu. Calon gelo. Aing ele. Lain mana dari ide sah kudu jadi RW. Manehna corangan. Barang meter kan. Lah. Tolol. Ulah sia. Ulah ikan kerjaan ulah. Aduh aing. Bal bener. Ye. Ayo bang. Si ai si Bella ieu. Gitu. Geus. RT mah sekedar RT ngaran gitu. Eh, nah, nggak jadi triwulan kepaksa ulah. Triwulan teh. Aing ngadenge main unggal poe. 6 juta cuy. Cacahan jadi RT. Unggal poe. Daripada aing ka jauh-jauh. Ini dia aing pugu. Atuh mah teh loba calon. Genep FR mah tuh geus we di lembur. Pugu di lembur ge. Aing teu bisa cacar ge nyalonkeun.